mangakan iya tinggal lima pak ikap api tenyeri cici bahun bahun tinggal lima bahun bahun orang masih karasa nonton wayang karasa bahun bahun kene malan cik kuda lamun anjin milik kaulah menta malik kaplah itu. Wayang rame, wayang rame. Cik kuda lamun maneh milik dunungan menta rokok. Naon akan? Aduh, kemana we karep pas dina malam menta rokok. Bagus, bagus. Teseuri-seuri. Aduh. Bapak, aduh, guna burung kena mamaras, aduh, aduh, olah gitu, olah gitu, orang neraka, neraka siapa belum punya kuda minta rokok sini kemenangan sudah. Di kopian, Kakang Semar, cobian akan ditumpahkan kita kuda. Cik lamun anjin kuda milik kaula menta depa anjin. Tuh Kakang Semar. Rupina memilih kagak. Pak, nyawa si goblok. Teh yang nanya jeung si aing. Aing Kakang Semar kunaon baeud wae. Sakit hati. Sakit hati. Enggak pangan ditokel. Atuna wawanianan nyabak ka ieu kuda. Jigana ieu kuda teh ngan saukur ku kaula unggu bisa dicabakna kunu lain mah moal bisa ka Kang Semar. Wayang nonton wayang. Rupina makana kitu agan. Cing Sobian agan tubakan. Ngalan ka Kang Semar. Enggak. Ngilapnya di subscribe di channel Prepes Yukur. Ngilap. Pangen jauhannya tuh. Nonton wayang, nonton wayang. Bakat ini ngomong dicabak wayang. Nonton wayang. Dicabak wayang. Lupa ke mana? Ayo. Sedih kayak mau dicabak sih. Ya di sini malam kenyang aja yang gitu. Bukan lancet, tapi kemacet gitu ya. Bapak candel, pak candel, pak. Baikan, baikan, pak, baikan. Peace. Eta siamu puas na ka aing. Keur ma aing nyeri dada di tajong. Jeung eungap sia nya ceurikeun. Kabayang ku sia. Nya pampura-pura-pura-pura tebak geus kitu. Lain pira goblok ku sia ceurik nyeri. Tapi mah kobong ngaceleng. Heuh, sia mah teu naon ngaceleng geura jauh. Coba aing deukeut jeung era deui. Di kopian. Ya teh kumaha pan kaula trek numpak kuda. Mangakan racun. Iya ingat. Panengahing Pandawa Arjuna nyata tunggang jaran. Iya kuda ditumpahkan ku Arjuna. Punten Kakang Semar. Mangakan iya. Iya, iya kuda cicing Kakang Semar. Ayo. Gusti luar biasa etak kuda ditumpahkan.